Kamana bae berangkat kami siap bororaah untuk menghadapi musuh di darat. Andai kata kita silem ke laut, kami siap untuk turun untuk silem babarengan. Kata Abu Bakar Siddiq kan ngeunah henteu urang mun kos kitu. Jadi hati teh asalna gede. Ya Sayyidina Abu Bakar Siddiq Masya Allah luar biasa. Keistimewaan nyalina, kegagahan nyalina. Teu aya mundur saeutik-eutik acan. Masya Allah karim. Kitu kene Miqdad bin Amrin, imdi kama amarakallah. Langsungkan sebagaimana petunjuk Allah jeung perintah Allah. Fa ana ma'aka haitsu ma ahbabta. Kaulah berangkat babarengan jeung anjeun Muhammad cak Miqdad bin Amrin. Naon ku anjeun diharapkeun jeung dipikaresep silakan. La naqulu laka kama qalat Banu Israil li Musa. Kami mau ngomong ke anjeun Muhammad cak kumaha kaum Bani Israil ngomong ke Kangjeng Nabi Musa. Kaum Bani Israil mah ngomong ke Kangjeng Nabi Musa, na idhab anta wa rabbuka faqatila inna haula qa'idun. Muhammad Musa maneh berangkat jeung pangeran maneh perang duaan bae kami bade di dieu bae. Eta kan kaum bloon cakeun aku. Tapi walakin idhab anta wa rabbuka faqatila inna ma'akuma muqatilun. Kami mah idhab anta Muhammad berangkat anjeun wa rabbuk jeung pangeran anjeun faqatila anjeun perang inna ma'akuma kami ngabarengan jeung anjeun duaan muqatiluna siap perang moal ditinggalkeun saeutik-eutik aja. Kangjeng Nabi patabassama senyum ngadenge letusan-letusan sahabat anu menggebu teu pernah sieun saeutik-eutik aja. Bahkan aya nu ngomong, "Wahai rombonganna loba." Urang mah saeutik. Ulah sieun ku rombongan lobaan. Lobaan ge ari nyalina jadi cewek baeuna naonan. Urang saeutikan tapi nyali lalaki. Ketika urang sieun cekel pler. Aya sikian tahu. Lamun urang nyekel pler haju eueuh sikian berarti urang jadi cewek. Sahabat teh sarari. Masya Allah. Cek ahli hikmah mah urang ningali dal jeung zal kan akur, dal jeung zal teh akur. Tapi dal jeung zal beda nilaina. Dal mah nak tunangan 4 tapi zal nak tuna 700. Dedeg pangadeg akur dal jeung zal tetapi ternyata orang yang nilai kekuatanana leuwih tinggi zal. Kitu kene. Manusia kafir manusia, muslim manusia, tapi dedeg pangadeg dan nu akur nyali nu beda. Jangan mah perang sieun modar, urang mah pae surga. Titik. Tah urang lamun ngadenge kitu kan buringas perasaan. Ngeunaheun rasaan teh. Tapi lamun urang ngaharapi boro-boro neuk nanaon kara kuntilanak doang. Seserianana aing mah nu teu kuat ge. Tah eta doang. Gusti, ayo ku kuntilanak mah ge sieun. Geus, ulah perang nu kos kitu mah tuh. Ulah perang atuh sieun ku kuntilanak mah. Masya Allah karim ieu sahabat-sahabat Kangjeng Nabi luar biasa. Sieun saeutik-eutik acan. Di antarana deui aya nu berbahasa tinggi sahabat. Jeung sahabat law istaradta bila hadzal bahra lamun anjeun mengarungi lautan fatuh kami ge siap untuk mengarungi lautan. Bakhadnahum ma taqallafa minna ahadun moal aya nu tinggalun saurang-urang ocan. Wa ma nakrahu an talqiya bina atuana. Kasihan kami menghadapi musuh siap dekira habae. Wa innal sabru innal haram. Siap. La'alla Allah yurika minna ma takarra bihi ainu. Pasirna berangkat ayo. Ala barakatillah. Kangjeng Nabi ngadenge kitu kan mantep luar biasa. Maka rombongan Abu Jahal sebanyak 950 dengan persenjataan anu komplit mutahir. Rombongan Kangjeng Nabi hanya 313 berangkat menghadap Badar.
nu tadina sahabat aya nu siap aya nu henteu lantaran nu mantak teu siap teh lain sieun ka musuh teu aya persiapan perang teh agapan lain lalagaan kudu make persiapan perbekalan di antara panah tameng jeung sajabana kudu siap sementara ieu mah pantata dina gendek ngahadang kopi lah tapi ternyata dibilukeun ku Kangjeng Nabi dengan sigap singkat mendadak tanpa pulang deui ke Madinah. Persiapan kurang tetapi Kangjeng Nabi terus menginginkan perang. Sahabat sebagian aya numrod padahal geus dijelaskeun ku Kangjeng Nabi iyalah turun ayat kama akhrajaka rabbuka min baitika bil haqq wa inna fariqam minal mu'minina lakarihun wallahu a'lamu bimaradi sakumaha ngaluarkeun ka anjeun Muhammad rabbuka pangeran anjeun titah keluar min baitika ti imah anjeun Madinah bahkan ti nagara Madinah bil haqqi kalawan kabeneran bari jeung wa inna fariqam minal mu'minin saenjana golongan ti mukminin teh lakarihun yakin tentang arambung perang lantaran persiapan perang nan teu aya. Ialah instruksi Kangjeng Nabi anu henteu kaluar ti wahyu ti Gusti Allah. Malaikat Jibril 2 kali datang pertama nyaritakeun tentang penghadangan kafilah, datang kedua kali titah berhadapan jeung prajurit anu gede. Sahabat terombang-ambing perasaanana sakadar berangkat dan menghadang kafilah tapi ternyata kejadian anak kudu perang. Iyalah wa inna fariqam minal mu'minina lakarihun, sanyana sebagian golongan mukminin teh embungeun perang teh lain sieun tapi horenganan ieu perang teh mengandung resiko anu tinggi. Yujadilunaka fil haqqi ba'dama tabayyana kannama yusakun. Yujadilunaka nentang para farikon sebagian sahabat kanjeng Muhammad fil haqqi dina kebenaran perang badama tabayyana sabada jelas instruksi ti Gusti Allah tentang perang. Sahabat nentang ka annama yusaquna ilal maut, seakan-akan yana digiring kana maut. Dibayangkeun ku urang Abu Jahal beserta prajurit dengan perlengkapan anu mutakhir, lengkap pohara. Kejituan nana dina perang teges terketahui lantaran kapan balad nyana waktu keur di Mekah, sementara mukminin hanya sekedar mau perlengkapan pedang doang. Sapira dek menghadang kafilah ka'annama yusakuna ilal maut, seakan-akan digiring ke paeh wa hum yanzurun. Bari sahabat geus kadeuleu kunyana bakal pararae urang kabeh. Itulah perjuangan para sahabat. Iya nanti nyata urang bakal pararae. Iyalah alasan bikarohatihim lah. Dina embung para sahabat perang teh lain sieun. Tetapi dengan kuantitas nu saeutik sakadar 313. Kelengkapan hanya sekedar pedang.
sementara di Mekah geus kadenge sahengna Abu Jahal beserta prajurit-prajuritna. Tetapi dengan kebesaran nyali mukminin, Sayyidina Abu Bakar Siddiq, Sayyidina Umar, Sayyidina Miqdad, jeung berbagai sahabat-sahabat anu lain tampil dengan prima, siap untuk menghadapi perang di Badar. Iyalah diabadikeun tentang perang Badar, terketahui ku Yahudi, terketahui ku Nasrani sadunia kuari ketika membaca ayat ieu, keistimewaan mukminin dalam rangka li'ilai kalimatillah nu dideuleh hiji ridho Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka ayat ieu lain lalagaan, jang ngajadikeun motor ka urang sebagai mukminin untuk menghadapi peperangan jeung kafirin. Ulah sieun setik-etik aja. Teu kudu sieun ku mutakhirna perlengkapan. Teu kudu sieun ku lobana musuh. Lantaran mukminin mah dilindungi ku Allah Subhanahu wa taala. Hiji, menang luhur agama. Eleh korban pae surga Allah. Sakumaha mukminin waktu ndek ngahadang ge loba anu embungeun lantaran embungeunana lain sieun sebab pembahagiaanana ternyata kudu akur bae diserahkeun ka Allah jeung Rasulna. Kama akhrajaka rabbuka sakumaha ngaluarkeun ka anjeun Muhammad rabbuka pangeran anjeun min baitika ti nagara anjeun ti imah anjeun Madinah bil haqqi kalawan mawa kabeneran nyata langsung instruksi ti Gusti Allah bari sebahagian sahabat teh arembungeun sakumaha arembungeunana sahabat anu dek berangkat dek menghadang perang ge embung ku sebab naon persiapanana teu lengkap. Setelah Kangjeng Nabi nyaritakeun ieu adalah momen anu moal aya duana sebab kula instruksi lain ti diri kura Jibril datang ka kula titah menghadapi peperangan anu dahsyat. Ulah sieun satik-etik aja. Maka sahabat siap nu tatadina rada hembar-hembir, nu tatadina rada suan sieun, nu tatadina dibere embung perang, tapi ternyata waletupan bahasa-bahasa sahabat anu nyelina gede, Abu Bakar, Miqdad dan lain-lain sebagainya. Mundur jeung eueuh sieun satik-etik acan kabawa nu sejen ge. Siap perang tempur walaupun kuku mage urang laksanakeun perang menghadapi prajurit-prajurit Abu Jahal datang ke Badar. Masya Allah. Dikacaritakeun tahun kahiji heulanan lantaran ieu mah patali jeung ayat tahun kedua. Tahun kedua ialah turun surat Al-Anfal di Madinah mengenai tentang ghanimah, jarahan-jarahan perang. Kangjeng ningkatkeun perjuangan melalui perang lantaran geus teu bisa ku musyawarah, teu bisa ku komunikasi. Mulai tina bisik-bisikan door to door dari rumah ke rumah. Terus dizohirkeun mulai ti kerumunan-kerumunan. Terus Kangjeng ngazohirkeun dakwah sampai Kangjeng Nabi diusir di Mekah ke Madinah. Ieu adalah tentang dakwah Islamiyah. Selamat Kangjeng ke Madinah. Diikuti ku Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu menyusul beberapa tokoh-tokoh Islam ke Madinah. Tahun kedua Kangjeng Nabi mulai
menghadapi serangan-serangan Quraisy. Perekonomian saat eta terjepit di Madinah sebab pemboikotan ti Abu Jahal. Tidak boleh ada pedagang yang masuk Madinah, embargo besar-besaran. Seluruh pedagang Mekah yang lewat ke Suriah tidak boleh mampir di Madinah. Apabila ada pedagang nu mampir di Madinah, engke ku Abu Jahal bakal disiksa habis-habisan. Pemboikotan Madinah, pengembargoan Madinah anu luar biasa. Dagang orang Madinah keluar teu diterima, orang luar masuk ke dalam teu diterima, saaya-aya di Madinah. Ternyata orengan embargo teh lain zaman ayeuna bae di zaman modern. Baheula pengembargoan luar biasa. Nu matak di negara Indonesia mah diembargo ku Amerika, diembargo ku Belanda baheula, diembargo ku Inggris baheula, tararenang sebab subur luar biasa. Sabara puluh tahun negara orang diembargo, tenang. Nu mantak di urang baheula aya ngadahar boborosan, diembargo kan. Humut di dahar, humut ngeunah. Embargo. Kacecenet-cecenet dilebok urang baheula. Kalantaran diembargo kan baheula teh. Cecenet di dahar, boros pandan ku urang di dahar, suag di dahar ku urang. Aya nu kasalahan pajar suag badur ge di dahar bae. Mabok pan ka dituna. Geus bugu hui-hui ketela dan lain sebagai mata majang ngeunah ieu. Berbagai-bagai boborosan jeung jajadian di dahar. Embargo kan baheula teh. Tapi teger di Indonesia mas sebab subur. Iran diembargo ku Amerika, teger. Lamun negara-negara lain diembargo. Amerika misalnya diembargo ku negara luar, nanaonan. Arab bae diembargo nanaonan. Naon tuh di Arab? Namun embargo atuh deuk ngadahar naon kana? Nyedotan minyak. Di Indonesia, wari Indonesia do bantek di Indonesia mah wani lamun perang. Jeung mana bae wani lain masalah wani bisa menandingi senjata lain. Paling diembargo. Daharna geus terbiasa orang Indonesia memake humutan. Make boborosan, loba keneh urang mah. Cente di dahar. Di urang baheula teh cecedet di dahar, terong di dahar. Aya anu terong eta teh lain nu terong biasa naon ngaranna? Katokak di dahar. Di dahar eta. Hah? Eta kabeh di dahar eta teh. Diasa-asa heula ku kolot urang. Coba ieu ngeunah teh. Weuy, dak ngeunah dak. Nah, dahar ku kabehan. Aya teh nu saurang nu ngorbankeun aing mah paelos ye. Eta teh kos kitu gara-gara keur diembargo. Tanggal kalapa tuar, aya humutan dahar ku urang. Kasabut-sabut kalapa manis kanyahoan ngeunahna. Kalapa manis tuar, cokot eta da. Eta masyaallah sabutna bae ngeunah luar biasa sabut. Kudu nyaho budak wari. Baru nyaho tuh. Baheula loba nu mabok badur pajar suag. Oh. Ya Allah, gadung eta nyahona gadung ngeunah teh zaman diembargo urang. Ngeunah kanyahoan geus tah. Eta di urang. Madinah diembargo saya aya. Subur mah subur tapi kan perekonomian teh kan ngan saukur di Madinah. Masya Allah. Ketika aya kabar Abu Sufyan di Mekah beserta 40 personil lewat membawa dagangan ke Suriah, Kangjeng Nabi ngintip mendengarkan suara. Ternyata suara Abu Sufyan membawa barang-barang dagangan untuk kemajuan Mekah di tangan Abu Sufyan dan rekan. Perdagangan Mekah anu muncara kuari ngalanjutkeun ekspor imporna adalah Abu Sufyan dan rekan.
ketika Abu Sufyan membawa barang dagangan begitu banyak, dipimpin oleh 40 personil pemimpinnya adalah Abu Sufyan. Tidinya malaikat Jibril ngabejaan ka Kangjeng Nabi ya Muhammad. Abu Sufyan beserta rekan sebanyak 40 membawa barang dagangan. Anu memang dengan perdagangan ieu Mekah bakal maju. Dengan kemajuan Mekah, perekonomian maju, perpolitikan akan tambah dahsyat kemajuanana. Andai kata perekonomian jeung perpolitikan Mekah maju, persenjataan makin meludak. Dengan persenjataan anu komplit, persenjataan anu mutakhir, maka ulah harap bahwa nyana aman tetap bakal nyerang ke Madinah. Dengan demikian cek malaikat Jibril, instruksi ti Allah, hadang Abu Sufyan. Langsung Kangjeng Nabi menginstruksikan kepada sahabat. Pada saat eta adalah tanggal 3 Ramadan tahun kedua Hijriah. Encan aya instruksi puasa. Wahai para sahabat, kapilah-kapilah Mekah nukuari berada di Suriah, 1 hari kemudian akan datang lewat Madinah. Harap hadang ku urang. 1, untuk mematahkan perjuangan Mekah, penyerangan terhadap Madinah. 2, andai kata urang bisa ngahadang, maka barang-barang ku urang bisa dibawa ke Madinah untuk dibagikan, menjadi makmur Madinah. Nu jelas perekonomian Mekah bakal merosot, otomatis dengan kemerosotan perekonomian, perpolitikan bakal merosot. Kumaha sahabat? Siap. Cek sahabat. Di sisi lain sahabat siap, tetapi di lain sisi sahabat aya nu teu siap. Sebab ketesiapanana pembagianana ieu adalah rata. Para kaum muda menginginkan geus batu bagikeun ka kaum muda. Ja orang tua mah anu nungguan di Madinah teu milu ulah di bagian, tetapi Kangjeng Nabi lain kitu, sebab ieu adalah instruksi ti Allah. Nu mantak Al-Anfal mah serahkeun lillahi war rasul. Tetapi akhirnya tetap siap menghadang kafilah Abu Sufyan. Sebanyak 313 personil berangkat menghadang 40 personil Mekah. Lantaran memang tiba heula ge make mata-mata. 1 hari sebelum datang lewat Madinah, Abu Sufyan make mata-mata, buser, meneliti. Coba aman apa ente di perjalanan orang lewat Madinah. Lamun aman orang lewat Madinah sebab bisa ngompas, tapi lamun teu aman ulah. Ternyata 1 hari sebelumnya diteliti. Geus aya penghadang-penghadang Madinah. Kembali deui ka Abu Sufyan, teu aman lewat Madinah, orang mesti lewat pinggir laut. Dibelokeun anu tadina bakal ka Madinah, jadina belok pinggir laut. Tidinya mengutus salah seorang, cek Abu Sufyan segera datangi Abu Jahal, bawa rombongan kapilah perdagangan orang ieu bakal dihadang ku rombongan Muhammad Madinah. Segera salah seorang nu diutus langsung cetu naik kudana langsung datang ke Mekah, bertemu jeung Abu Jahal. Bapak Presiden Abu Jahal yang mulia, kami adalah utusan dari Abu Sufyan. Ada apa? 1 hari sebelum kami berangkat untuk lewat Madinah, kami meneliti, ternyata rombongan Muhammad telah siap untuk menghadang rombongan kafilah Abu Sufyan. Maka dengan demikian kami putar balik, yang aturannya kami jalan lewat Madinah, kami jalan sahilil bahri, pinggir laut. Maka ini pun belum tentu aman, sebab prajurit-prajurit Muhammad
terlihat begitu banyak disebar. Mohon bantuannya kepada Bapak Presiden yang mulia untuk segera mengatasi dan menangani tentang permasalahan Qabilah supaya lanjut. Siap, cek Abu Jahal. Tenang, kasih tahu Abu Sufyan, kecil urusannya. Dunya aing meureun. Cek Abu Jahal bari molotot. Langsung instruksi Abu Jahal, wahai kaum Quraisy, berikut rombongan-rombongan yang menganut kepada Quraisy. Hari besok rombongan Abu Sufyan yang membawa perdagangan dari Suriah ke Mekah untuk kelanjutan bangsa kita, negara kita, di mana perekonomian kita maju, perpolitikan akan maju. Ketika perpolitikan maju, akan jaya sebuah negara dan sebuah bangsa. Kejayaan bangsa, kejayaan negara terletak pada perekonomian dan perpolitikannya. Perlu diketahui, besok rombongan perdagangan yang akan memajukan negara Mekah dihadang oleh rombongan Muhammad. Dengan demikian, mohon sebanyak-banyaknya dikerahkan seluruh prajurit, ahli kuda, ahli onta, ahli panah, dan berbagai ahli-ahli. Seluruh keahlian kita hadang, kita maju untuk menghadang rombongan Muhammad besok. Nu engke deui siap. Perang urang pokoknya. Wah, dikerahkeun jumlahna 950 personil. Encan wanita-wanita ahli tari-tari, pemabokan jeung penghibur di kala istirahat. Dikerahkeun ku Abu Jahal. Bahkan cek Abu Jahal, ulama kan presiden untuk memantau dari Mekah rombongan maneh bae geus kabehan. Kula adalah di Mekah. Horenganan di jero hatena masih. Ayah tak kasih aja nama mas. Tetapi kulantaran langsung didatangan dari kami tanpa dipimpin ku presiden. Asana kurang haneuteun ieu perjuangan. Lantaran ngaran-ngaran eueuh sesepuh atuh kumaha. Tetep bae ieu mah kudu make sesepuh. Beuh kami atuh pareumeuh obor eueuh sesepuh mah. Bisa acak-acakan. Geus pokona mama mah nu penting mah ngahaneut-haneut. Aduh, ya mama Abu Jahal paharai. Kulantaran didongkel ti sisi ti gigir, siap Abu Jahal. Berangkat 950 personil ahli penunggang kuda, ahli penunggang onta, ahli pemanah, dan ahli segala rupa dikerahkan sebanyak 950 personil ahli perang. Berangkat. Ternyata rombongan Abu Sufyan belok kiri. Nu tadina deuk lewat Madinah, nyana lewat Mekah, lewat pinggir laut. Aman. Keamanan rombongan Abu Sufyan terketahui oleh Kangjeng Nabi. Malaikat Jibril turun deui. Cik malaikat Jibril Muhammad, rombongan Abu Sufyan telah selamat memasuki Mekah. Tetapi rombongan Abu Jahal menghadap. Sekarang telah ada di Badar. Cekang Nabi sabaraha jumlahna? Jumlah 950. Rombongan kubu kaula 313. Ulasieun Muhammad. Bantuan kemenangan geus dijelaskeun ku Gusti Allah. Saeutik personil tapi perang bakal menang. Wah, mesti ngabejaan ku malaikat Jibril atuh ngeunah. Urang lamun perang kos kitu mantap atuh. Atuh ban urang mah nu ngabejaan hansip. Ya. Teu aku nu ngabejaan hansip mah. Kangjeng Nabi langsung pidato, wahai para sahabat-sahabat, perlu diketahui
rombongan Abu Sufyan telah selamat mendatangi Mekah. Tetapi sekarang ada yang lebih dahsyat lagi. Per hari ini rombongan Abu Jahal telah membawa personil perangnya sebanyak-banyaknya. Dengan demikian pilih di antara dua. Satu, urang dek menghadang kapilah perdagangan, menang urang mahmur. Kedua adalah perang. Kumaha ya urang kesiapan anak? Apakah cukup menghadang kapilah perdagangan atau lanjut perang? Kabeh bersuara Muhammad ulah sembarangan. Urang awal nage nek menghadang kapilah perdagangan untuk memutuskan perekonomian Mekah. Jeung lamun ku urang beunang kapan perekonomian Madinah ku urang bisa terangkat. Ulah sok aju macem-macem segala perang segala naon. Ieu kan urang tetep persiapan, mana senjatana, mana ahli perangna. Nanya deui ka ieu kitu keneh, nanya deui ka ieu kitu keneh. Kangjeng Nabi langsung tungkul. Begitu tungkul cek sina Abu Bakar Siddiq, ya Muhammad, instruksikan kumaha anjeun Muhammad. Andai kata memang ieu instruksi perang, kami moal mundur saeutik pun lamun bener-bener instruksi ti Gusti Allah. Kamana bae berangkat kami siap bororaah untuk menghadapi musuh di darat. Andai kata kita silem ka laut, kami siap untuk turut untuk silem babarengan. Kata Abu Bakar Siddiq kan ngeunah henteu urang mun kos kitu teh. Jadi hate teh asalna gede. Coba urang berangkat tengah peuting jeung murid-murid urang. Misalnya ya, kumaha ieu urang menghadapi kuburan. Sedangkan dirinya jelas-jelas sok loba kuntilanak. Cak santri rek ngariung lah ulah sok nyieun kacau kiai. Sapira urang rek ngariung doang maning balik kan ceut urusan. Tapi lamun calak saurang kiai ulah sieun. Urang ieu kan deuk ngariung boro-boro kuntilanak gajah di pinggang ulah. Ulah sieun. Hayu ulat heula. Tah lamun aya nu kos kitu kan ngeunaheun. Kan ngeunaheun ieu mah teh kiai daripada urang manggihan kuntilanak mending baralik lah. Ciut tah urang kos kitu. Ya Sayyidina Abu Bakar Siddiq masyaallah luar biasa. Keistimewaan nyalina, kagagahan nyalina. Teu aya mundur saeutik-eutik acan, masyaallah karim. Kitu kene Miqdad bin Amrin, imdi kama amarakallah. Langsungkan sebagaimana petunjuk Allah jeung perintah Allah. Fa ana ma'aka haitsu ma ahbabta. Kaulah berangkat babarengan jeung anjeun Muhammad cak Miqdad bin Amrin. Naon ku anjeun diharapkeun jeung dipikaresep silakan. La naqulu laka kama qalat Banu Israil li Musa. Kami moal ngomong ke anjeun Muhammad cak kumaha kaum Bani Israil ngomong ke Kangjeng Nabi Musa. Kaum Bani Israil mah ngomong ke Kangjeng Nabi Musa na idhab anta wa rabbuka faqatila inna haula qa'idun. Muhammad Musa maneh berangkat jeung pangeran maneh perang duaan bae kami bade di dieu bae eta kan kaum bloon cakeuna kopi. Tapi walakin idhab anta wa rabbuka faqatila inna ma'akuma muqatilun. Kami mah idhab anta Muhammad berangkat anjeun wa rabbuk jeung pangeran anjeun faqatila anjeun perang inna ma'akuma kami ngabarengan jeung anjeun duaan muqatiluna siap perang moal ditinggalkeun saeutik-eutik aja. Kangjeng Nabi patabassama senyum ngadenge letusan-letusan sahabat anu menggebu teu pernah sieun saeutik-eutik aja. Bahkan aya nu ngomong, "Wahai rombonganna loba." Urang mah saeutik. Ulah sieun ku rombongan lobaan. Lobaan ge ari nyalina jadi cewek baeuna naonan. Urang saeutikan tapi nyali lalaki. Ketika urang sieun cekel pler. Aya sikian tahu. Lamun urang nyekel pler haju eueuh sikian berarti urang jadi cewek. Sahabat teh sararieu. Masyaallah. Cek ahli hikmah mah urang ningali dal jeung zal kan akur, dal jeung zal teh akur. Tapi dal jeung zal beda nilaina. Dal mah
nak tunangan opat tapi zal nak tuna 700 dedeg pangadeg akur dal jeung zal tetapi ternyata orang yang nilai kekuatanana lebih tinggi zal kitu kene manusia kafir manusia muslim manusia tapi dedeg pangadeg dan nu akur nyali nu beda ya nama perang sieun modar urang mah pae surga titik tah urang lamun ngadenge kitu kan buringas perasaan ninaeun rasaan teh tapi lamun urang ngaharapi boro-boro neuk nanaon karena kuntilanak doang seserianana aing mah nu teu kuat ge tah eta doang Gusti ayo ku kuntilanak mah ge sieun geus ulah perang nu kos kitu mah tuh ulah perang tuh sieun ku kuntilanak mah masyaallah karim ieu sahabat-sahabat Kangjeng Nabi luar biasa sieun setik-ketik acan di antarana deui aya nu berbahasa tinggi sahabat jeung sahabat law istaradta bil hadzal bahra lamun anjeun mengarungi lautan fatuh kami ge siap untuk mengarungi lautan bakhadnahum ma taqallafa minna ahadun moal aya nu tinggalun saurang-urang ocah wa ma nakrahu an talqiya bina atuana kasihan kami menghadapi musuh siap dikira habae wa inna la sabru innal haram siap la'alla Allah yurika minna ma takarra bihi ainu pasirna ragat ayo ala barakatillah Kangjeng Nabi ngadenge kitu kan mantep luar biasa maka rombongan Abu Jahal sebanyak 950 dengan persenjataan anu komplit mutahir rombongan Kangjeng Nabi hanya 313 berangkat menghadap Badar nu tatadina sahabat aya nu siap aya nu henteu lantaran nu matak teu siap teh lain sieun ka musuh teu aya persiapan perang teh agapan lain lalagaan kudu make persiapan perbekalan di antara panah tameng jeung sajabana kudu siap sementara ieu mah pantat tadi gendek ngahadang kopi lah tapi ternyata dibilukeun ku Kangjeng Nabi dengan sigap singkat mendadak tanpa pulang deui ke Madinah persiapan kurang tetapi Kangjeng Nabi terus menginginkan perang sahabat sebagian aya numrod padahal geus dijelaskeun ku Kangjeng Nabi iyalah turun ayat kama akhrajaka rabbuka min baitika bil haqq wa inna fariqam minal mu'minina lakarihun wallahu a'lamu bimaradi sakumaha ngaluarkeun ka anjeun Muhammad rabbuka pangeran anjeun titah keluar min baitika ti imah anjeun Madinah bahkan ti nagara Madinah bil haqqi kalawan kabeneran bari jeung wa inna fariqam minal mu'minin saenjana golongan ti mukminin teh lakarihun yakin tentang arambung perang lantaran persiapan perang nan teu aya ialah instruksi Kangjeng Nabi anu henteu kaluar ti wahyu ti Gusti Allah malaikat Jibril 2 kali datang pertama nyaritakeun tentang penghadangan kafilah datang kedua kali titah berhadapan jeung prajurit anu gede sahabat terombang-ambing perasaanana sakadar berangkat jeung menghadang kafilah tapi ternyata kejadianana kudu perang iyalah wa inna fariqam minal mu'minina lakarihun sanyana sebagian golongan mukminin teh embungeun perang teh lain sieun
sapi horenganan. Ieu perang teh mengandung resiko anu tinggi. Yujadilunaka fil haqqi ba'dama tabayyana ka'annama yusaqun. Yujadilunaka nentang para farikon sebagian sahabat kanjeng Muhammad fil haqqi dina kebenaran perang badama tabayyana sabada jelas instruksi ti Gusti Allah tentang perang. Sahabat nentang ka'annama yusaquna ilal maut seakan-akan yana digiring kana maut. Dibayangkan ku urang Abu Jahal beserta prajurit dengan perlengkapan anu mutakhir lengkap pohara. Kejituan nana dina perang teges terketahui lantaran kapan balad nyana waktu keur di Mekah. Sementara mukminin hanya sekedar mau perlengkapan pedang doang. Sapira dek menghadang kafilah. Ka'annama yusaquna ilal maut. Seakan-akan digiring ke paeh. Wa hum yanzurun. Bari sahabat geus kadeuleu ku nyana bakal pararae urang kabeh. Itulah perjuangan para sahabat. Iya nanti nyata urang bakal pararae. Iyalah alasan bikarohatihim lah. Dina embung para sahabat perang teh lain sieun. Tetapi dengan kuantitas saeutik sakadar 313. Kelengkapan hanya sekedar pedang. Sementara di Mekah geus kadenge sahengna Abu Jahal beserta prajurit-prajuritna. Tetapi dengan kebesaran nyali mukminin Sayyidina Abu Bakar Siddiq, Sayyidina Umar, Sayyidina Miqdad jeung berbagai sahabat-sahabat anu lain tampil dengan prima siap untuk menghadapi perang di Badar. Iyalah diabadikeun tentang perang Badar. Terketahui ku Yahudi, terketahui ku Nasrani sadunia kuari ketika membaca ayat ieu. Keistimewaan mukminin dalam rangka li'ilai kalimatillah eueuh nu dideuleh hiji ridho Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka ayat ieu lain lalagaan jang ngajadikeun motor ka urang sebagai mukminin untuk menghadapi peperangan jeung kafirin. Ulah sieun setik-etik aja. Teu kudu sieun ku mutakhirna perlengkapan. Teu kudu sieun ku lobana musuh. Lantaran mukminin mah dilindungi ku Allah Subhanahu wa ta'ala. Hiji menang luhur agama. Eleh korban paeh surga Allah. Sakumaha mukminin waktu ndek ngahadang ge loba anu embungeun lantaran embungeunana lain sieun sebab pembahagianana ternyata kudu akur bae diserahkeun ka Allah jeung Rasulna. Kama akhrajaka rabbuka sakumaha ngaluarkeun ka anjeun Muhammad rabbuka pangeran anjeun min baitika ti nagara anjeun ti imah anjeun Madinah bil haqqi kalawan mawa kabeneran nyata langsung instruksi ti Gusti Allah bari sebahagian sahabat teh arembungeun sakumaha arembungeunana sahabat anu dek berangkat dek menghadang perang ge embung ku sebab naon persiapanana teu lengkap. Setelah Kangjeng Nabi nyaritakeun ieu adalah momen anu moal aya duana
sebab kula instruksi lain ti diri kura Jibril datang ka kula titah menghadapi peperangan anu dahsyat ulah sieun saeutik-eutik aja maka sahabat siap nu tadina rada hembar-hembir nu tadina rada suan sieun nu tadina dibere embung perang tapi ternyata waletupan bahasa-bahasa sahabat anu nyelina gede Abu Bakar, Mikdad dan lain-lain sebagainya mundur jeung eueuh sieun saeutik ketika acan kabawa nu sejen ge siap perang tempur walaupun kuku mage urang laksanakeun perang menghadapi prajurit-prajurit Abu Jahal datang ke Badar. Masya Allah, selama Abu Jahal menunggu kedatangan Muhammad lantaran Kangjeng Nabi Muhammad teh ayana di belah kananeun Badar, Abu Jahal teh dirinya hiburan minum-minuman heula. Abu Jahal beserta rekan teh tidinya tagonian nyanyi-nyanyian heula. Abu Jahal teh tidinya teh menunggu kedatangan Muhammad. Mencit ontana ge sapoe teh kadang-kadang aya 10, kadang-kadang 9, kadang-kadang leuwih. Matak Sayyidina Ali teh pangjitu-jituna jelema menerka rombongan Abu Jahal. Aya 2 jelema nu didatangan ku Sayyidina Ali. Begitu didatangan Sayyidina Ali, "Hei, maneh keur naon?" Ngalacai. "Rombongan di mana maneh?" Ulah rombongan Abu Jahal. "Di mana ayeuna?" "Lembah Badar." "Di sabaraha poe?" "Mungkin geus aya 3 poe." "Sapoena sabaraha?" Eta nya mencet onta. Pertama 9, 2 10, 3 mah 11. Dikira-kirakeun ku Sayyidina Ali, berarti 1000 kurang 950 kira-kira. Jago Sayyidina Ali. Tidak 9 onta berarti sekian personil manusia. Ternyata teu meleset Sayyidina Ali. Nailah peperangan anu dahsyat. Hanya semata-mata dek neangan ridho Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka ayat ieu diabadikeun khususna jang peperangan umumna bagi nundek neangan ridho Allah Subhanahu wa ta'ala. Sakumaha Kangjeng Nabi neangan ridho Allah, diinstruksikan kita keluar ti imah ninggalkeun negara Madinah. Maka urang geus neangan ridho Allah teh ulang ajedog we di imah. Jelema neangan ridho Allah padahal bodoh ngajedog we di imah moal meunang ridho Allah. Bekal ibadah ilmu kudu diteangan. Kangjeng Nabi neangan ridho Allah ninggalkeun Madinah, ninggalkeun imah. Kitu kene urang neangan ridho Allah dek menghadap Allah kudu ninggalkeun imah atau kunci ta imah. Neangan perbekalan jang neangan ridho Allah, ilmu wudu, ilmu salat. Numantak lamun hayang nyaho prajurit-prajurit Allah, etalah prajurit Allah teh nu berangkat ke medan laga ngalawan musuh-musuh Allah banggul senjata. Di samping eta prajurit Allah adalah tas santri-santri nu ninggalkeun imah. Nyana ninggalkeun imah, perbekalan hanya secukupna, paling ge beas duit ala kadar berangkat. Apakah nyana henteu sedih ninggalkeun indung bapak? Apakah nyana henteu sedih ninggalkeun dulur? Apakah nyana henteu sedih ninggalkeun keluarga? Ninggalkeun babaturan sedih kabeh ge, tapi nyana di jero benak hatina aing deuk jadi tentara Allah. Neangan ilmu Allah Subhanahu wa ta'ala. Eta santri paeh di jalan, paeh di pondok, mal ditanya di sorga langsung. Tentara Allah eta. Kama akhrajaka rabbuka min baitika bil haqqi wa inna fariqam minal mu'minina lakarihun. Sakumaha ngusir, sakumaha ngaluarkeun ka anjeun pangeran anjeun hai santri. Ti imah anjeun berangkat semata-mata neangan ridho Allah. Wa inna fariqam minal mu'minin, walaupun sebahagian mukminin malakarihun embungin jadi santri tapi nyana tetep aja jadi santri. Yujadilunaka fil haqqi, dibantah ke sebagian rombongan manusia
dalam kebenaran ba'da mata bayana, setelah nyata-nyata bahwa mondok teh neangan ridho Allah, ka'annama yusakuna ilal maut, seakan-akan nyana teh digiring ka pae sapira santri paling ge mawa beas teh sagantang duitna teh paling ge sabaraha duit 100-200 menang sapoe 2 poe geus beak ka dituna geus hese deui nyana dek balik jauh ka ditu nu mere eueuh mantak santri teh parwasa laletik awakna ge tadi nama keur mondok kakarak asup 40 kilo barang menang sabulan kuari geus 60 kilo. Oh jadi beda. Santri kuari beda jeung santri baheula. Jadi geus teu menghadapi maut kuari mah santri kuari mah sesenangan sarua bae. Anu kuduna mah ka'annama yusakuna ilal maut wa hum yanzurun. Seakan-akan digiring ka pae santri teh santri baheula lamun dongeng almarhum bayi abah di dieu. Terus masantren ka dieu ka mana ka Kidahlan. Suatu saat jana di dinya teh kekurangan modal kan mawa naon karu. Terus baheula mah kabelah itu kan tani. Setengah liter, setengah liter. Geus rada loba balik datang ka pondok. Teu ka mana-mana. Terus masantren ka Kosambi sarua bae. Nu mantek satu ketika almarhum ya abah dongengna ketika berangkat terus ka ditu embung balik maksudna mah yang nyambung ieu nyambung ngaji. Begitu ditanya di satu tempat boleh dicaritakeun gua ka kampung na moal. Aya dulu-dulu rek kuring ngaji di dieu. Di mana si Ajang? Cak bapana kula masantren. Di mana masantren? Kosambi. Asli orang mana? Asli orang Pasar Kemis. Pasar Kemis mana? Tongok. Oh, saya sangaran. Sangaran Damyati. Oh, saya Damyati. Geus kieu bae kuring mah nya. Sia lamun asa bulan atuh boga geus tukur balik ka ditu ka dieu bae nya. Ka dieu geus pokona mah. Geus, di dieu dijamin. Pokona neuk 2 bulan, neuk sabulan, neuk 2 minggu asal teu boga bakal ka dieu. Oh atuh. Alhamdulillah tah asal 2 minggu teu boga ka dinya sabulan. Horenganan anakna dek dibikeun. Kabelah dieu da bager amat cak almarhum teh horenganan. Ada belas, ada beras di balik beras. Barang ka ambet ya malah kabat ya malah ka dijadinya deui mah kira teh kurang henteu bahaya ya bahaya gede ieu mah urusanna. Waduh eta dongeng zaman baheula mau kanerot. Masyaallah sebab naon ka'annama yusaquna ilal maut wa hum yanzurun. Mantak santri baheula kualitas jeung nu kuari beda jauh. Baheula ngaji teh ngaji babakalan saaya-aya. Kuari mah asal bu duit aya keneh balik. Bah, ye naon ieu? Naon teh? Ieu naon ieu? Atuh kampak tah mah. Ye gitu. Lamun teh dibere duit rada gede ye ka katarang abah ye. Atuh sia nu. Nu matak di pondok ke dia sia teh ulah kos kitu teu bisa, Bah. Mondok tapi emang urusan lain deui, Bah. Emang sia yang naon HP, anyar HP. Aduh. Santri kuari mah kos karari. Nomor kahiji nyaritakeun indit Kangjeng Nabi ti nagara Madinah beserta para sahabat neuk perang ngaluhurkeun agama Allah menghadapi musuh-musuh Allah. Nomor kaduana santri anu kudu kaluar ti lemburna masing-masing dek neangan ilmu-ilmu Allah jang ngaluhurkeun ngajungjung agama Allah. Nomor katiluna urang ibadah ka Gusti Allah teh kudu bisa kaluar ti nagara urang. Nagara urang teh awak urang teh loba kabutuh dahar jeung nginum sare jeung jima eta teh nagara urang. Urang lamun ibadah teh ngajujurung awak bae atuh kitu bae isuk dahar ke sore dahar kitu kene nginum deui ke ngarokot terus bae sare kabelah dituna atuh teh yang boga pemajikan moal jadi wali ibadah aya di negara urang bae mah. Urang kudu kaluar di negara urang, negara perwatakan awak urang. Mata teh ngabogaan perwatakan urang kudu kaluar tina perwatakan negara mata
celi urang teh ngabogaan perwatakan urang kudu kaluar tina nagara perwatakan celi urang teh kudu boga kudu naon sungut urang teh ngabogaan perwatakan hayang nu ladat-ladat urang kudu kaluar tina perwatakan nagara sungut nu ladat-ladat kitu keneh beteng kitu keneh dubur kitu keneh zakar lamun urang can bisa kaluar tina nagara perwatakan urang moal jadi arif billah moal jadi wali Allah anu moal jadi wali Allah urang jadi jelema biasa lumrahna biasa jelema sedengkeun moal jadikeun panutan ku Gusti Allah hiji jelema sanajan udang-udangna gede jubahna ngangsar moal dijadikeun panutan ku Gusti Allah sanajan ilmu tafsirna hebat sanajan ilmu fikih peserta ilmu fikih usul fikihna hebat ilmu alat hebat mencakup 12 pandi dirina tapi lamun di jero hatena masih keneh aya luar daripada Allah moal dijadikeun panutan ku Gusti Allah janji Gusti Allah moal ngajadikeun imam ka hiji jelema nu di jero hatena acak-acakan salian ti Allah aya di jero hatena moal dijadikeun imam ka jeung kumaha ge tama geus janji Allah nu bakal dijadikeun imam nu pinter nu di jero hatena eueuh nanaona urang mah kapan lamun leuleuh gudang teh poara jasa boy tadi gudang macem-macem orenganan urang mah teu pernah ngaragap diri di hate urang leuwih tibatan gudang barang macem-macem jadikeun gudang mah tuh bangunan jadikeun gudang mah tuh bangunan ulah jero kolbu dijadikeun bangunan dijadikeun gudang mobil aya di kolbu motor aya di kolbu jabatan aya di kolbu tahta aya di kolbu wanita aya di kolbu pas sedak-sedak di jero kolbu orang orenganan kolbu urang teh jadi gudang segala rupa moal dijadikeun imam moal dijadikeun panutan jelema nu jero kolbuna loba macem-macem barang-barang dunia. Ialah satu ayat kama akhrajaka rabbuka min baitika bil haqqi wa inna fariqam minal mu'minina lakarihun diturunkeun tahun kedua Ramadan Hijriah jang perang ngalawan musuh Allah dijadikeun ku ahli suluk jang paranti neangan ridho Allah dijadikan ku ahli hakikat sebagai keluar ti negara sorangan awak urang teh negara urang satungtung urang teu kaluar ti negara urang moal jadi arif billah kitulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah ternyata lu paling berat adalah ngalawan nafsu nu gede di awak urang teu eureun-eureun urang perang Badar make nu bakal dilanjutkeun ieu aya waktuna perang di negara urang baheula ngalawan komunis aya waktuna perang di negara urang ngalawan Belanda baheula aya waktuna tetapi perang ngalawan nafsu mah datang ke akhir hayat urang ieulah urang perang ngalawan musuh Allah jihad tetapi urang ninggalkeun jihad asghar menghadapi jihad akbar ieu nu bakal dilanjut kakarak ngamimitian berhadapan Muhammad beserta para rombongan geus menghadap ke Badar di Badar geus ditungguan ku rombongan Abu Jahal 950 nu handle rombongan Kangjeng Nabi hajat 313 eta ge persiapanna untuk perang teu aya tapi dijadikan ku Kangjeng Nabi ialah sebagian sahabat embung lantaran nu mantak embung persiapan perang nah teu aya tapi ketika ngadenge rombongan Kangjeng Nabi anu nyalina benar-benar nyali Allah nyalina benar-benar nyali lelaki kabawa nyali tersebut nu lainnya siap kos gitulah sejarah perang Badar kakarak datang ka yujadilunaka fil haqqi ba'da ma tabayyana ka'annama yusakuna ilal maut wa hum yanzurun wa idh ya'idukumullahu ihda ta'ifatain wallahu a'lam bissawab.
Bismillahirrahmanirrahim. Wa kana Ata'ul Khurasan, lan ana sapa Kiai Ata kang bangsa Khurasan Iran radhiyallahu ta'ala anhu, muga nilar benu sallallahu ta'ala alaihi mahalur ya Allah anhu saking apa ya gulu ku ngucapi Ata ucaping lapan iza kana khamsun tatkala tinemu apa kang lilima maka bukti apa kang lilima. Iza akalur riba kana al-khasab wa zalal, tatkala marangan ya kaum ing riba maka tinemu apa amblas lan gempa bumi. Wa iza jara al-hukamu qahatal matar, lan tatkala lacut sapa pirang-pirang hakim maka qahatal mataru, maka katahan apa udan. Wa idza dhahara az-zina wa 'alanu bihi kana al-maut, dan tatkala lahir apa zina lan ngalahirkeun ya kaum bihi kalawan zina kana al-maut, maka tinemu apa maut. Wa katharu fil nas lan akhiya wa kathura lan akhiya maut ing dalam manusia. Wa idza muni'atiz zakat halakatil masyah, lan tatkala dan cegah apa zakat maka rusak apa ingon-ingon. Wa idza ta'ada 'ala ahli dhimma kanatid daulat, lan tatkala ngaliwatan batas ya si wong ala ahli dhimma ing atas ahli dhimma kanatid daulatu, maka tinemu apa kekawasaan ahli dhimma. Cek Kiai Ata al-Khurasan radhiyallahu ta'ala jarioskeun kecapan ti Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengenai fitnah. Idza kana khamsun di mana terjadi nulima bakal bukti nulima. Hiji iza akalur riba, di mana kaum loba ngadahar barang riba maka bakal terjadilah ambles bumi jeung gempa-gempa bumi. Kuari mana nu teu riba, urang kuari dagang nyokot duit di bank make bunga riba. Urang kuari melim kendaraan melalui bank make bunga tetap riba. Deposito urang di bank diarahan ku urang bunga-bunga na tai-tai riba. Masalah naon kuari nu eueuh ribaan, urang meuli imah kreditan riba, kendaraan kredit riba, urang dagang disuplai aya bungaan tetep riba, ngadagangkeun barang-barang Cina sigana urang teh dagang mulus, padahal mah urang keur gupak dina riba. Urang tani kemudian urang meuli pupuk-pupukna pupuk ti nagara riba. Urang ayeuna mah meuli bae atuh tai kotok di pabrik barang najis ku urang dibeli riba. Mana nun teu riba kuari. Ti mimiti imah kendaraan pakaian datang ka dahareun hampir riba 100%. Kuari mana anu eueuh ribaan, coba naon nu eueuh ribaan. Mun Kangjeng Nabi nyaritakeun di akhir zaman engke bakal kabeh ti mimiti kendaraan imah jeung dahareun pake sandang pangan wabeh haram. Sahabat kaget, kudu kumaha tuh engke eta ibadah ka Gusti Allah. Ieu wari urang nah mana nu terlibat mana urang hayang embung tina riba. Kiai kuari kiai cicing bae usaha teu naon teu kan dibere ku pelimbah teh biang riba. Kuari kiai cicing bae kemudian dibere ku pamarentah, disumbang ku pamarentah, pan pamarentah mah juri riba.
urang dibere ku ari ku petani rada deureus petanina anu bisa mah rada deureus tapi petani kapan aya petani gede mah surubukna dan lain sebagainya geus riba malulu urang dibere ka kiai-kiai nu cicing bae nyesep kana urusan riba mana nu teu riba iyalah ketika kaum-kaum manusia-manusia ngadahar barang riba tunggu bakal terjadi khosab wa zalal gempa-gempa ambles-ambles geus puguh urang ngadenge tsunami 250.000 sakali nu maot padang geus teu kacaritakeun sabaraha puluh ribu nu maot datang ka teu kanyahoan kuburanan di Sukabumi di Cianjur ambles hese dicokotna deui tsunami Pangandaran sabaraha ribu manusia Yogyakarta gempa kamari Garut banjir teu kacaritakeun sabaraha ratusna lantaran urang dibere informasi nu dangkal ku pamarentah padahal sabaraha ratus imah jeung sabaraha ratus personil manusia parae encan di daerah-daerah nu mamana nu leutik-leutik ieu teh ya moal bisa ditahanan ku kumaha ge sebab Kangjeng Nabi geus caritakeun idza akalur riba kanal khosab waz zalal di mana geus gadahar riba bakal terjadilah pengamblesan jeung pergempaan cing hade hiji nomor kedua wa idza jaral hukam qahatal matar di mana geus lalacut para jaksa para hakim para pemutus hukum ustad jeung kiai telah menyalahgunakeun mana aya ku ari hakim anu jujur mana aya jaksa anu jujur boro-boro hakim jeung jaksa anu aya di lingkungan 3 segi emas kiai bae ge kiai geus hese nu kudu hukuman haram tetap haram kiai masih kene ang-angan asana emang keur ieu mah haram eta budak kiai eta kredit wa emang ai asana mah bener eta ieu mah haram ai kuari mah ya wallahu alam lah baheula sepakat boga bang haram kitabna eta keneh masalahna eta keneh kok ganti tahun ka dieu urang kababawa ka ditu masyaallah karim tinggal tunggu qahatul matar ditahan bakal hujan dina ayana hujan teh jadi kabarokahan biasana turun hujan teh sejuk tiis tapi ieu mah turun hujan keur hujan ge urang hareudang keneh bae baheula mah turun hujan teh jarara di segala rupa jadikeun kasuburan anu pohara ku ari mah turun hujan aya aturan tatangkalan di hujanan garing model kuari iyalah akibat pemutus hukum anu henteu jujur 2 nomor katilu wa idza zahara zina wa alanu bihi kana al maut wa kasura fil nas di mana-mana lahir zina bahkan kaum teh geus ngalahirkeun nembrakeun kana zina maka bakal kapanggih engke di kaum paeh-paeh jeung loba parareh ngadadak kuari jelema teh baheula mah kakara rerendengan bae rerendengan ge isin mah urang kampung ka Jakarta balik bareng jeung awewe teu waniun rerendengan ja isin ku urang lembur masih kena aya adab tapi kuari masya Allah geus lain rerendengan deh silih pacok di jalan semua masya Allah geus ka isin buat budak ngora anu bodoh mah masih keneh rada leuheung lain berarti halal lain berarti menang leuheung masih keneh menggebu syahwatna jeung nafsuna tapi pan kuari mah urang ngadenge naudzubillah summa na'udzubillah min dzalik lamun nu berpendidikan ai eta guru-guru zararina ari eta anu osok mere petuah-petuah di negara zararina lamun baheula di zaman Pak Harto zaman Pak Adam Malik baen bongkar-bongkaran berapa cengceman wanita nu aya di Cipanas nu aya di puncak
saat eta main bongkar-bongkaran nuta tadina masyarakat teu nyaho di zaman Pak Adam Malik muncul Menteri Penerangan Harmoko tidinya lah main bongkar-bongkaran kanyahoan jenderal anu jeung ceumana anu menteri anu jeung ceumana anu eta zaman eta kuari mah geus ambalaya kuari mah lantaran baheula mah disadiakeun teh lamun kunjungan kenegaraan luar negeri ka urang eta teh persediaanana aya di jerona perzinahan deuk dipake deuk henteu kitu kene kunjungan kenegaraan Indonesia ke Amerika ka Inggris ka mana deuk dipake deuk henteu tapi perlengkapanana geus aya kuari mah kunjungan DPR ka daerah bae geus kudu kos kitu jarariji aing mah ngadengeun lamun dibongkar urusan per DPR-an jeung per MPR-an naudzubillah min zalik wa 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 min zalik uyuhan betah hari rup didinya uyuhan betah hari rup didinya Masya Allah nah iyalah bakal ulah kaget sing geletek bakal loba nu maot ngadadak truk maot engke bakal ambalai kuari geus kanyata wa idza muliyatiz zakat di mana teu daek zakat jalma halakatil masyah bakal rusak sato-sato hewan lantaran eueuh kajujuran kan manusia kalima wa idza ta'adda ala ahli dhimmah di mana berlebihan terhadap ahli dhimmah kafir-kafir anu bayar upeti di negara di urang WNA WNI warga negara Indonesia asli WNI anu nyieun warga negara baik eta bule maupun eta orang RRC atau sekitarna nyana domisili di urang bayar upeti kan ka negara ketika urang nda berlebihan terhadap manehanana dimomoy ku urang sehingga dengan kamomoyan negara urang nyana bisa laluasa di urang bergerak perekonomian bahkan lain sekedar perekonomian nyana bergerak perpolitikan mengalahkan pribumi iyalah akibat ta'ada ala ahli zimmah orang pribumi ngamomoy ahli zimmah karena tidaulah kekuasaan bakal dicekel ku jelema-jelema kafir urang kene nu salah datangnya nak mawa duit ke DPR diterima nyana bisa laluasa gerak nyana datang ke atasan mawa duit diterima atuh kan laluasa boro-boro eta deui dewan jeung pemerintah dibawakeun ka golongan ka organisasi Islam diterima atuh nyana leuwih laluasa gerak maka lain sakadar perekonomian ku ari nu dikuasai ku ahli zimmah yane kafir bahkan perpolitikan ge geus dikuasai ku nyana akibat urangna lengah kunaon atuh mun cara lalayangan terus we diulur hanya sekedar sebuah kendaraan hanya sekedar sebuah penghargaan hanya sekedar sebuah dunia tapi acak-acakan makan kabehan iyalah lamun jelema geus berlebihan terhadap ahli zimmah yakni kafir-kafir kana tidaulah bakal ayalah kekuasaan dikuasai ku kafir baheula mah masih kene terpimpin di zaman Pak Harto teu bisa gerak nyana silakan perekonomian gerak hanya sebatas ekonomi tetapi aya aturan-aturan main setelah dibuka blak kuari geus bararuncul kafir-kafir nu jadi bupati jadi gubernur urang geus teu berdaya kuari akibat urangna keneh lunak ku dunia tinggal diperhatikan ku urang kaharep lantaran negara makin bok-brok negara makin kacau negara makin amburadul lain eueuh di luhur teh anu barisa ngaji lain eueuh di luhur nu talar Quran tetapi naon hartina Quran ditalar lamun eueuh mangpaatna jang negara naon hartina kapinteranana seorang menteri lamun kamangpaatana teu karasa ku urang naon artina sebuah organisasi Islam lamun memang teu karasa ku urang mana atuh ieu napas-napas Islamna
taruhlah napas-napas demokrasi na mana atuh kuari lantaran lunak terhadap ahli dhimah kekuasaan bakal dicekal ku ahli dhimah. Tinggal orang introspeksi negara nu sakieu gedena dicekal ku bangsa Indonesia nu sakieu lobana jeung palalinterna kok hanya segerintil dua gerintil manusia bisa menguasai orang. Bodoh amat orang, bloon amat orang, goblok amat orang, tolol amat orang. Ditolol-tolol ge emang urang mah tolol. Digoblok-goblok emang urang goblok. Kunaon atuh? Hanya beberapa gerintil manusia bisa menguasai. Marilah urang introspeksi babarengan negara urang sebuah negara anu maju nu makmur. Anu diperbutkeun ku seluruh negara lantaran ieu hasil negarana luar biasa. Geus puguh pertanian, logam, minyak, kayu, segala rupa aya di urang. Bahkan aya seberapa pulau anu encan pernah dijamah ku tangan-tangan manusia. Saking makmurna. Sakieu ge dikorup terus ku Amerika, dibawaan ke luar negeri. Lain bae Amerika, bahkan negara-negara lain mawaan hasil-hasil bumi, tetapi henteu pernah kadenge di urang kalaparan. Henteu pernah urang seakan-akan nyabodokeun, mengabaikan sabodolah. Tetapi lamun geus menguasai negara, berarti kan gede dicaplok ieu negara urang. Urang berpikir. Nah iyalah wa iza ta'adda ala ahli dhimah kanatid daulah. Sekangjing Nabi di mana dibere embar jelema geus sumuhun dauh berlebihan terhadap ahli dhimah sehingga urang teh bertekuk lutut kanatid daulah kekuasaan bakal dicekal ku ahli dhimah. Na'udzubillah min zalik wa min zalik. Urang ngomong ku kumaha ge sapira urang jelema nu aya di handap boro-boro polisi jeung abri hansip ge lain urang. Boro-boro budayawan urang mah puguh ngaji ge sapira ieu mah jeung jelema frustasi mah lulu kabeh. Jelema anu empes-empesan kabeh ge ngan sakadar bisa ngomong jeung ngadoa we ka Allah. Mudah-mudahan di negara urang ku Gusti Allah diamankeun. Negara urang ku Gusti Allah diperhatikeun. Negara urang ku Gusti Allah dijujurkeun jeung diadilkeun. Negara urang ku Gusti Allah diamankeun sehingga urang nu ngeusian negara bisa jadi ngarasakeun katentreman jeung kaamananana jang kelanjutan hirup urang anak urang incu urang jeung balerea supaya tentrem subur mahmur loh jinawi bi barakati ummil Quran al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim Maliki Yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim